Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu ila yaumil qiyamah. Allahumma ta'ala jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina minna shaqiyan wa la mahrum. Allahumma ighfir li ummati Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma astur ummata Muhammad, Allahumma ihfaz ummata Muhammad, Allahumma farrij an ummati Muhammad farjan ajilan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Fasatadkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Pertama-tama hayu urang panjatkeun puji urang ka hadirat ilahi anu tos nasihat urang kesehatan, kenikmatan berupa iman, berupa Islam, sangkan urang sararea tiasa ngahadiran ieu tempat dina kahayaan sehat walafiat. Alhamdulillah. Sholawat sinareng salamna muga terjularipah ka baginda urang, baginda alam nyatana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu anu kusing abdi diberikan hormat tokoh masyarakat Kampung Cijambe Masjid Al-Munawwar kersana Abi Hikmat Hasani, Ustadz Herlan Jailani, sinare Ustadz Luqman, sinare para Ustadz anu sanes anu biasa kusing abdi sebatkeun satu persatu namana tanpa mengurangi rasa hormat tidak abdi tim abdi kamantenana. Ibu-ibu bakal Ustadz Masjid Al-Munawwar anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah. Saca-aca urang kana pembahasan tim abdi bari nyuhunkeun kaikhlasanna nyatana macakeun ngaoskeun suratul Fatihah anu dikhususkeun ka guru istrina guru tim abdi pas menuju masa dan Boyo. Abdi ngandalkeun kabar wong ieu tabuh 11 langkung 4 menit kabar bahwa berduka cita. Mudah-mudahan atuh guru sim abdi mudah-mudahan ku Allah sing tapi amal ibadahna lamun aya teh dosa teh mudah-mudahan ku Allah sing dihampura. Terus urang doakeun urang kalina mangkaka urang kalina teh Imas berarti anu alhamdulillah tos biasa pulang punya kamari dirawat anu namina teh Adril mun telepan punya Adril. Mudah-mudahan atuh panyawa anu ku Allah dipasikeun sing enal deui dicabut ku Allah. Mudah-mudahan urang kalina teh sing janten urang kali anu sehat teu geuringan wae. Cenareng saha wae keluarga urang, saudara urang di mana wae boh anu caterna, boh anu tebina anomna atanapi sepuna, mudah-mudahan ku Allah dipasihan kesehatan. Liridhillah wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ala kulli yatim sholihan ila hadatin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Atur nuhun mudah-mudahan ku Allah sing diangkat kabul lah ya anu urang disebutkeun. Ibu-ibu bakal Ustadz Masjid Al-Munawwar anu usim abdi dikahormat. Urang sadayana terang sejarah sepanjang perjalanan nyetak jalma-jalma anu besar. Aya jalma besar teh gara-gara kujabatan sinareng pangkatna.
dengan pangkatna sinaran jabatanana jalma eta janten jalma anu besar. Tapi lamun jabatan sinaran pangkatna ku Allah dicabut, maka jalma eta moal jadi besar teh. Aya deui jalma teh dibesarkeun teh gara-gara sanes ku pangkat sanes ku jabatan, tapi melainkan ku harta banda anu dimilikinya alias ku kekayaan teh. Tapi lamun kekayaan sinaran harta banda ku Allah ditakdirkeun bangkrut, maka eta jalma moal janten jalma anu besar teh. Tapi pemimpin urang Kangjeng Nabi besar Kangjeng Nabi mah lain ku harta banda, lain ku kekayaan, sanes ku jabatan, sanes ku pangkat. Tapi besar Kangjeng Nabi eta tos dibesarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi saha jalma ataupun hiji perkara lamun tos dibesarkeun ku Allah, moal aya saha wae jalma anu bade ngaruntuhkeun ka eta jalma, sebab dibesarkeun ku Allah. Lamun ku harta mah hartana beak jadi bangkrut, moal besar deui. Lamun jabatanna habis ataupun pangkatna meureun jatuh, maka jalma eta moal besar deui. Tapi Kangjeng Nabi, Nabi urang sadaya, Nabi Muhammad mah dibesarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi moal aya jalma anu naon tiasa ngaruntuhkeun kebesaran Allah Kangjeng Nabi. Dina hiji kalimat di dalam qasidah burdah anu dikarang ku Imam Busayri, beliau ngajelaskeun kepribadian Nabi urang dengan perkataan sangat indah, kazahri fi karumin wal badri fi syarab wal bahri fi karumin wa dahri fi iman. Rasul teh nyaeta beliau anu tinggi martabatna ibarat rembulan, tabah sinaran kecerdasanna laksana masa. Kedermawan Kangjeng Nabi ibaratkeun samudra anu membentang diri. Eta pribadian pemimpin urang Kangjeng Nabi tinggi martabatna ibarat lampu rembulan. Rembulan selalu ada di atas. Selama Allah belum menakdirkan rembulan jatuh, maka martabat eta moal turun-turun. Sinar tabah Kangjeng Nabi di dalam menghadapi musuh-musuhna, sinar kecerdasan keuletan Kangjeng Nabi itu ibaratkan masa. Kedermawan Kangjeng Nabi itu diibaratkan lautan yang bernaung, yang membentang ini. Itulah kepribadian Kangjeng Nabi. Oleh sebab itu Kangjeng Nabi mampu dijadikan figur ku Allah Subhanahu wa taala, dijadikan sebagai patokan, dijadikan ku Allah sebagai contoh dari umat-umatnya eta urang. Contoh untuk diikuti, sebab Allah dalam Al-Qur'an tos nyariokeun laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Saur Allah, sungguhlah ada bagi kalian semua pada diri Rasulullah sebuah suri tauladan yang baik, contoh yang baik. Kalau kita ingin mengikuti contoh-contoh yang baik, maka ikutilah pemimpin urang nyatana Kangjeng Nabi Muhammad. Timbul pertanyaan, kunaon cenah make Kangjeng Nabi anu jadi utusan sebagai rasul ka urang sadayana? Nah, ke malaikat Jibril ataupun jin-jin anu aya di alam dunia ieu anu dijadikeun rasul Allah, kunaon make Muhammad anu diutus ka urang sebagai umatna? Pertanyaan itu pasti aya timbul dina benak pikiran urang. Pertama, kunaon make Kangjeng Nabi anu diutus ku Allah Subhanahu wa taala ka alam dunia? Urang terang Nabi teh nyatana manusia biasa anu disebutkeun dina sifat jaisna al-aqwal al-basyariyah allati la tu'addi ila nasib bi maradihim al-aliyah. Kangjeng Nabi memiliki sifat jais anu sifatna al-basyariyah, manusia. Berarti Nabi oge sami jalmi biasa, sehingga Allah wajar menjadikan rasul dari manusia. Ameh babari nyontona cek Allah contoh Kangjeng Nabi, dan Nabi mah manusia. Coba lamun rasul jin ataupun para malaikat urang moal bisa. Lamun bener teh mah rasul teh berupa jin jeung para malaikat. Urang nyontoh ka malaikat jeung jin, sedangkan penciptaan ge beda. Urang mah diciptakeun dina taneuh,
Ai malaikat nah diciptakeun dina naon? Dina cahaya, sungguh jauh. Sehingga eta yang pertama kenapa Kanjeng Nabi lah yang diutus oleh Allah kepada kita. Kahiji, sehingga Allah nyematkeun laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Telah datang kepada kalian semua seorang rasul, rasul eta teh min anfusikum, dari jenis manusia. Ku Allah naon ditegaskeun dina Al-Qur'an min anfusikum, dari jenis kalian semua nyaeta manusia. Lamun rasul na berupa jin, rasul na berupa malaikat, ketika tugas para rasul sudah selesai, moal aya rasa kagum. Sebab naon? Rasul na oge malaikat. Urang terang malaikat rasul mah hebatna. Urang terang kumaha jin bisa berubah bentuk dimanapun. Abi yakin bu, lamun rasul na malaikat sinaran jin 100% semua orang pasti mengikut agama Islam. Keung bu, rasul jin di malaikat mah pasti naoge. Kusebab rasul Kanjeng Nabi, jadi seueur jalma-jalma anu teu beriman ka Kanjeng Nabi, teu beriman kana naon anu dibawa ku Kanjeng Nabi. Eta kahiji kunaon Kanjeng Nabi dijadikan sebagai panutan ataupun sebagai rasul. Anu kadua Bu, dalam diri pribadi Nabi urang hafal sangat lengkap. Artinya kieu, kalau kebenaran ibu-ibu teh ternyata seorang pejabat, seorang jenderal ataupun seorang pemimpin, urang terang Nabi oge seorang pemimpin. Lamun ibu-ibu kabeneran sebagai mampu, sebagai pengajar, sebagai guru, Nabi oge baheula sok ngajar jamaah di masjid. Lamun urang ayeuna sebagai tukang dagang, cenah urang teh profesina, Kanjeng Nabi oge baheula sebagai pedagang yang jujur. Lamun jenderal teh Kanjeng Nabi sebagai panglima perang di medan perang. Matakan wajar Allah miwara urang nyontoh ka saha ka Kanjeng Nabi teu jauh beda jeung kahirupan urang. Tah, dina kesempatan ulun siang ieu insyaallah si Abi bari ngabahas pertanyaan bagaimana cinta ka Rasul ka urang sebagai umatna, sangkan urang kudu kumaha cinta ka Rasul anu begitu besar cintana ka urang sebagai umatna. Bahwa urang terang Bu, Kanjeng Nabi teh sangat cinta Bu ka umatna. Anu sing api biasa dikemukakan beberapa saja Bu. Anu kahiji cinta Nabi teh, urang lamun ningali zaman kiwari mah urang termasuk orang kaya Bu. Kiwari mah lamun dibandingkeun dengan kehidupan Kanjeng Nabi baheula. Kanjeng Nabi mah baheula Bu rumahna sempit. Tidur oge terkadang Bu, terkadang di atas pelepah daun kurma. Ketika bangun tidur Kanjeng Nabi pipi oge tapakan sebab naon? Paadeg jeung daun kurma. Sarapan oge dina hiji naon riwayat keterangan bahwa Kanjeng Nabi sarapan cukup dengan seteguk air minum air Zam-Zam dan sepotong roti. Sarapan Kanjeng Nabi. Ari urang sebagai umat sapiring untuk kadang nambah deui. Ari Kanjeng Nabi mau setengah roti, sepotong roti. Terkadang dengan menggunakan 3 butir kurma. Sampai Kanjeng Nabi mah selalu mau mendawamkeun, selalu membacakan doa. Doa Nabi Bu, Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wa asyirli min fi zumratil masakin. Kanjeng Nabi apa Bu? Nabi itu bukan orang-orang biasa, tapi mendoakan Nabi, ya Allah miskinkeun diri abdi, miskinkeun hidup abdi, miskinkeun kaula ataupun maokeun si abdi dina kaayaan jalma miskin, jeung kumpulkeun kaula di jalma-jalma golongan jalma miskin. Urang siap teh Bu ngamalkeun doa ieu. Kanjeng Nabi mah ngadoakeun kitu, Allahumma ahyini miskinan, ya Allah hiupkeun kaula jalma miskin. Urang mah hayang berutang. Beda yang pemimpin monggo ngaku umat Nabi tapi jauh beda. Katakan orang lamun dititah ngamal ke doa eta can mau tapi insyaallah ade. Kanjeng Nabi mah di hari kiamat oge alim kumpul jeung orang-orang
besar tapi hoyong kumpul jeung saha yang orang-orang miskin, maka berbanggalah Bu, jadi orang miskin nanti di hari kiamat akan dikumpulkan bersama Nabi. Kan perlu besar hati, urang miskin. Tak eta doa Nabi. Urang biasa pun ningali dina sejarah Kanjeng Nabi tadi naon miskin dalam keadaan miskin. Tapi dina keadaan miskin eta Kanjeng Nabi pernah ditantang buku Allah dina surat Ad-Duha, wala saufa yu'tika rabbuka fatardu. Hei Muhammad sallallahu, lamun anjeun hayang naon ku kaula pasti dikabulkeun. Lamun anjeun hayang jadi raja ku kaula dijadikeun anjeun raja di atas raja. Lamun anjeun hayang sebuah kekayaan ku kaula Jabal Uhud dijadikeun sebagai bukit emas. Tapi Kanjeng Nabi naon? Aliman Bu. Ku Allah Pak dipasihan naon? Gunung Uhud anu sakitu ageuna ku Allah arek disulap jadi bukit emas. Tapi naon Bu? Kanjeng Nabi mah alim. Sehingga dina berjanji Bu aya kan warawadul jibal bi antakuna lahu dahaban fa'aba. Ku Allah ditawarkan Kanjeng Nabi gunung Uhud bi antakuna dahaban jadi sebuah emas. Untuk Kanjeng Nabi jawaban Kanjeng Nabi non fa'aba, nolak tuh Kanjeng Nabi. Lamun urang tawaran itu mah itu canal cenah tuh gunung naon? Gunung Padang sebagai bukit emas. Wah, orang mah mau mikir riba, berakal langsung. Tapi Kanjeng Nabi manfaat, nolak. Jawaban Kanjeng Nabi kieu. Idan jarod la adawahi fi ummati finnar. Yang diharapkan bukan Kanjeng Nabi bukan kekayaan, yang diharapkan bukan Kanjeng Nabi bukanlah segunung emas Bu, tapi yang diharapkan oleh Kanjeng Nabi adalah selamatkan umatku dari api neraka. Itu kecintaan Nabi. Ditawaran emas, ditawaran kekayaan, ditawaran raja, Nabi menolak. Hayang naon salametkeun sakabeh umat kaula dina api neraka. Itu bukti cinta Nabi naon ka urang. Hiji dan cinta Nabi dan ngan kadang-kadang urang mah naon urang umat anu diprioritaskeun ku Kanjeng Nabi dicinta dibela, tapi urang sebagai umatna kadang-kadang naon ngalir kadang sok popohokeun kadang-kadang karena Kanjeng Nabi sebagai pemimpin teu aya naon teu aya elingna ditulung tapi eueuh eling. Ditulung Kanjeng Nabi disalametkeun dina api neraka, disalametkeun pas nalikana lewat siratal mustaqim, tapi urang mah naon jauh-jauh we naon teh eling-eling. Teu mudah-mudahan teh kitu oge urang tetep dianggap sebagai umat Nabi Muhammad. Allahumma ij'alna min ummati Muhammad ya Allah. Kedua bukti cinta Kanjeng Nabi. Pas waktu nalika Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah, posisi umat Islam di situ pas nalika teh tos terpepet, bener-bener kritis masana. Kan ketika masa hijrah itu Kanjeng Nabi dikejar-kejar oleh sahabat orang-orang kafir. Di dalam waktu bergetar, di dalam masa-masa kritis, Kanjeng Nabi mengajak para jamaah untuk hijrah, para sahabat hijrah ke Madinah. Tapi Kanjeng Nabi pas nalika ngomong kieu ka para sahabat, saudara-saudara sekalian, mencek urang berita hijrah sudah turun. Berangkatlah kalian semua duluan. Ada jawaban sahabat, bagaimana dengan engkau wahai Nabi? Kaulah mah ari cicing ngahadang para orang kafir. Walaupun di zaman kiwari urang sebagai umat lamun ningali pemimpin dikejar-kejar ku musuh, maka anu ngahadang lain pamimpin tapi naon urang sebagai bawahan. Tapi pas zaman Nabi mah Kanjeng Nabi membiarkan para sahabat untuk berangkat tilah ke Madinah, yang menjaga, yang menghadang para orang-orang kafir langsung beliau Nabi. Bagaimana kondisimu wahai Nabi? Cek eta sahabat, cek Kanjeng Nabi, orang-orang kafir teh neangan kaula anu diteangan, kaula anu diudag-udag, kaula anu diancam arek dibunuh ku orang kafir. Lamun kaula hidup bareng
aranjeun kabeh berangkat ayeuna hijrahna, maka urang sadaya lagi kejar-kejar sampai Mekah, sampai Madinah. Tah itu Kanjeng Nabi itu lalu seorang pemimpin yang rela berkorban untuk umatnya. Keadaan sangat kritis, tapi Kanjeng Nabi mah miwarang umat-umatnya dipayun. Nabi meninggalkan seorang diri di mana? Di Mekah. Tah, ketika beliau pas tanggal 12 Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal itu kan kelahiran sahabat, kelahiran Kanjeng Nabi dina hari nama, dina hari dan Senin tahun gajah. Kan ayah dina lagu punya orang kedah naon kedah kuningan deui karena sejarah-sejarah Nabi urang sararea, ya kan? Kanjeng Nabi anu mulia. Satu nama Kanjeng Nabi pokoknya dilahirkan hari Senin tahun tanggal 12 Rabiul Awal dina tahun gajah. Nabi oge wafatna dina tanggal 12 Rabiul Awal hari Senin. Yang beda tahun nak mungkin tahun gajah terus lewat. Bisa gitu nya Bu, pemimpin orang mautna dina poe Senin, lahirna poe Senin. Lahirna tanggal 12, mautna oge tanggal 12. Bulan Rabiul Awal, pupusna oge bulan Rabiul Awal. Orang terang dahulu sejarah ketika Nabi yang menghembuskan nafasna Bu. Cuma umat Nabi, tapi terang sejarah-sejarah aja. Kan Nabi sebelum meninggal Nabi dina keterangan 14 hari Kanjeng Nabi sakit sampai setelah 14 hari Kanjeng Nabi dicabut nyawana ku Allah. Nah, sebelum nyawa Kanjeng Nabi dicabut oleh malaikat Israil dina hiji keterangan pas waktu sholat subuh Kanjeng Nabi terbiasa imaman sholat berjamaah subuh. Di waktu subuh sahabat Qobliyah sambil menunggu Kanjeng Nabi datang, tapi ditunggu tidak datang juga. Ternyata sahabat merintahkan ke sahabat Bilal, wahai Bilal kau cek Kanjeng Nabi ke rumah. Pas dicek ke sahabat Bilal Kanjeng Nabi nyalus wahai Bilal sampaikan kepada sahabat yang lain bahwa gering urang teh geus moal biasa angkat nyimamak sholat subuh acan dan geus kuat. Saur Kanjeng Nabi pesan ka sahabat Bilal. Sahabat Bilal lagi di deui mereka masjid cacat Bu, masjidna Kanjeng Nabi Cinara, rumah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi maka dikumpulkan di kamar Kanjeng Nabi anu bersampingan dengan masjid. Dina hiji keterangan. Nah, kemudian Bilal berangkat ke masjid menyampaikan pesan itu dan dina pesan eta memerintahkan Abu Bakar untuk menjadi imam. Sahabat Abu Bakar berdiri, wahai Bilal sampaikan ke Kanjeng Nabi ka ulama moal wakaf jadi imam lamun Kanjeng Nabi masih hidup. Itu etika sahabat Abu Bakar, tata krama luar biasa. Aliman imaman lamun Kanjeng Nabi masih ayah, masih hidup. Jadi semasa hidup Kanjeng Nabi, Abu Bakar berat untuk menjadi seorang imam. Kembali berilah sahabat Abu Non, sahabat Bilal untuk melaporkan ke Kanjeng Nabi atas laporan. Nyatoslah pemimpin rumah ke Kanjeng Nabi teh sok tuyun abdi ka masjid. Kanjeng Nabi dina kayaan sakit ribu. Kanjeng Nabi memaksakan untuk berangkat demi sahabat, demi umat para sahabat. Berangkat Kanjeng Nabi untuk mengimami sholat subuh. Dina waktu sholat subuh Kanjeng Nabi ternyata akhof ringkas sholat subuhna. Sebab sahur Kanjeng Nabi ida amma ahadukum nas falyukhafif. Nalika urang lamun jadi imam cenah sahur Kanjeng Nabi maka entengkeun cepetkeun Bu salatna tong lila teh abong kene urang kakara diangkat jadi imam jadi surat pertama teh Al-Baqarah langsung. Surat ayat kedua rakaat kedua ayat Yasin. Teu Bu Kanjeng Nabi mah miwarang falyukhafif. Sebab naon ditukangi urang teh jalma teh beda-beda. Aya ini lamun pilating sujud sieun. Aya deui naon jalma setruk, aya deui jalma anu pembisnis. Hayang buru-buru salat sebab naon geus didaguan Bu rekam bisnisna. Urang kedah naon Bu seorang imam kedah naon Bu kedah terang aspirasi si makmum
seorang pemimpin kudunya mau kehendak seorang yang dipimpin. Jadi kalau kebanyakan Bu zaman kiwalima pemimpin anu maksa kumaha cara nasi anu dipimpin nanti kudu ngikut kahayang si pemimpin. Lamun makmum dituntut untuk ngikut kan jadi pemimpin Bu, maka kita akan aya mana partisipasi semu. Partisipasi semu teh kos kumaha Bu. Jadi akan timbul mental munafik lamun imam maksa makmum untuk ikut seorang imam, seorang pemimpin. Jadi seorang pemimpin mah kudu nyuruh anu dipimpin, cek warga, cek masyarakat, cek umat, nya seorang pemimpin budaya. Jadi tong naon, tong umat ataupun masyarakat anu kudu ayo kudu ngikut ka hayang pemimpin. Bisa timbul mental munafik. Manis jika dihadap dia dihadapkan, tapi di belakang berbicara kotor. Itu Bu anu disieun kunaon pemimpin kudu terang karena aspirasi seorang masyarakat ataupun makmum. Sebab sopanna dihadapkan di belakangnya berbicara kotor. Eta mah juga belangkon. Apal belangkon Bu? Belangkon dihadapkan rata kuning, tapi di belakang menggapal. Eta lamun sifat-sifat munafik mah juga belangkon dihareupeun rata muhun sopan-sopan tapi tukangan mengepal belangkon neungeul ka urang. Eta lamun jiwa pemimpin maksakan diri kudu naon, kudu seperti naon anu digeundak seorang pemimpin. Itulah Nabi mah kumaha masyarakat kumaha umat. Lamun cek umat abdi moal biasa jadi imam kanjeng Nabi naon menjadi imam. Fal yuhkim. Tapi lamun urang sholat nyari ragu saur kanjeng Nabi fal yutawil masyarakat. Tapi lamun urang sholatna sorangan arek salila kumaha oge sujudna saja sudah mangga saur kanjeng Nabi. Tapi omah lamun urang keur imaman, urang keur jadi pemimpin tong sok lila teh fal yuhkim. Nah eta. Kemudian setelah sholat berjamaah subuh selesai, Kanjeng Nabi melakukan ceramah ataupun mau'idhah terakhir Bu. Di waktu setelah subuh Kanjeng Nabi melaksanakan mau'idhah yang terakhir kalinya sebelum Kanjeng Nabi menghembuskan nafasnya. Yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi dina mau'idhah eta sangat menyentuh hati. Kanjeng Nabi ari sugan teh arek naon arek dakwah naon sugan, tapi yang dikatakan Kanjeng Nabi saudara-saudara wahai sahabat, sepertinya ajal moal lagi datang ka kaula. Sok coba ulama aya pamimpin model itu berdiri di hadapan kita, pamitan arek naon, arek pamitan ka urang sudah waktunya kita berpisah misalkan. Terus yang disampaikan Kanjeng Nabi, saudara-saudara wahai sahabat, urang teh bergaul tos lama, pasti aya salah anu teu dihaja ku kaula. Pasti aya hutang piutang anu teu dirasa ku kaula, aya harta benda anu dirampas ku kaula tanpa alasan apapun. Cek Kanjeng Nabi, saha wae jalma anu pernah disakiti ku kaula atanapi dideugel ku kaula dicambuk, maka sok maka balas ayeuna oge mumpung kaula masih kene hidup. Suasana eta pas setelah sholat jamaah subuh, para sahabat minggu teu aya ngomong aja. Boro-boro naon, boro-boro ngobrol hariwasa seueur ketika Kanjeng Nabi lewat teu aya. Sebab sangat menyedihkan. Tapi di dalam keheningan eta berdirilah, bangunlah. Ada seorang sahabat yang berani bangun. Dina hiji keterangan namina teh Sa'ad bin Bosiyah. Bangun. Kanjeng Nabi nanya, ada apa? Ya sahabat. Sahabat jawab Kanjeng Nabi, kaulah bade nuntut, sebab kaulah pas waktu Nabi bade mencut eta kontak sif api nuju diperkeureuh Kanjeng Nabi, kaulah kena pencut. Cek Nabi, terus ayeuna ari kumaha? Cek sahabat, nya kaulah bade balas nyambut Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi memerintahkan ke sahabat Umar, wahai Umar, ambilkan cambuk kasihkan ke sahabat. Cekkan Umar apal cambuknya? Umar itu termasuk al-faruq, keras, bijak. Sahabat Umar,
Meureun tega pamimpinna anu dicampuk ku sawat. Sahabat Umar ngaharios ka sawat. Wahai sawat, talanan we ku kaula tong Nabi anu campuk kaula we anu campuk. Eta sahabat Umar melaan dirina anu campuk daripada Nabi beureum campuk. Cek Kanjeng Nabi, wahai Umar, anu nyambuk sawat eta kaula. Berarti anu dicampuk kok bisa kaula. Itulah sifat Rasul. Ketika bade tos dicepetna campukna ku sawat, cek sawat teh kumaha heula cenah kaula keur dicampuk teu make baju. Kenapa Kanjeng Nabi dicampuk menggunakan gamis? Kanjeng Nabi rela non membuka baju, membuka gamis sampai Kanjeng Nabi kelihatan dadanya. Sampai telanjang dada Kanjeng Nabi teh. Pas Kanjeng Nabi sudah telanjang dada, arek dicampuk ku sawat, sawat langsung membuang campukna. Lain arek ngecut, tapi sawatna supaya naon, supaya Kanjeng Nabi mau membuka naon bajuna, sangkan kulit Kanjeng Nabi dengan kulit sahabat sawat itu pakanto. Sebab ketika sawat itu memeluk erat-erat tubuh Nabi dalam keadaan telanjang dada, sawat berkata, wahai Nabi, inilah yang saya inginkan dari dulu. Saya pengen memeluk erat kulit engkau yang mulia bersentuhan dengan kulit saya. Cek sahabat sawat hayangkeun naon Bu? Lain hayangkeun males, tapi hayangkeun pakanto kulit supaya kan Kanjeng Nabi teh perpisahan berarti. Sebab saur sawat ieu mungkin yang terakhir kalina kaula bertemu pakanto kulit di Kanjeng Nabi. Sebab lamun kaula ditakdirkeun ku Allah masuk surga, pasti oge tingkatanna beda. Anjeun mah luhur, tim abdi mah pasti dihanap. Eta lamun dinaon ku Allah diuntukkeun masuk surga. Lamun teu masuk surga, masuk neraka, maka kaula moal pangilihin Kanjeng Nabi. Langsung Kanjeng Nabi dari kejadian itu, wahai sahabat, siapapun orang yang mau melihat wajah-wajah orang ahli surga, maka lihatlah sawat. Itu sawat. Berarti lain air nyambung ku sahabat sawat ya. Sahabat sawat itu adalah termasuk salah satu orang yang meninggal dalam keadaan mati syahid dalam perang Badar. Nah, Kanjeng Nabi setelah kejadian di waktu subuh di masjid, Kanjeng Nabi bergegas pulang ke rumah dan berkata kepada Siti Fatimah, putri Kanjeng Nabi, wahai Fatimah, abah menuju sakit. Lamun aya kamu aleka abah, saur Kanjeng Nabi, carioskeun we abah nuju naon? Nuju gerah, kata Nabi nuju sakit. Teu lama kemudian dari pesan Kanjeng Nabi terdengarlah dina cerita ketokan pintu. Kemudian Siti Fatimah membuka. Yang dibuka, ketika dibuka sambil mengucapkan, abah moal tiasa nampi kamu ayeuna nuju sakit. Langsung seorang laki-laki eta berkata keras dan bijak. Bijakeun kaula datang ka Kanjeng Nabi. Ternyata datangnya sahabat malakal malaikat Israil anu nyarukakeun jalma. Nah, dan sebutan eta Siti Fatimah bergetar ketakutan. Sambil berbalik badan Siti Fatimah naon nyampeurkeun ka Kanjeng Nabi sambil ketakutan. Wahai abah, dia itu bilang bejakeun ka Kanjeng Nabi bahwa kaula datang. Kanjeng Nabi mah terlewas, tersenyum terang. Wahai Fatimah, apakah kau tahu siapa yang datang? Cek Kanjeng Nabi, terterang abah, saur Fatimah. Saur Kanjeng Nabi, hal dibundadat waqati usyahwat anu datang teh nyaeta perusak kenikmatan di alam dunia jeung anu bisa-bisahkeun urang dina kana perkara anu dicintai ku urang. Ketika malaikat maut datang, maka anu rasa kenikmatan dunia moal karasa. Cinta urang ka jalma atau cinta urang kana perkara moal tiasa cinta deui sebab sok dibusukkeun ku sahabu ku malaikat maut. Dongkap singkat cerita malakal maut ngobrol, assalamualaikum ya Nabi Allah, waalaikumsalam ya malakal maut. Saur Kanjeng Nabi. Nabi nanya, ya malakal maut, aina Jibril, di mana malaikat Jibril? Jawaban malakal maut, sakadap deui dongkap. Sakadap deui dongkap. Terus ketika malaikat Jibril
turun. Kanjeng Nabi nawas kieu, akhbirni ya Jibril, mali indallah minal karomah. Wahai Jibril, sok caritakeun ka kaula, lamun kaula menghadap Allah kehormatan naon cenah anu bari diberikan Allah ka kaula. Jawaban Jibril atas pertanyaan Kanjeng Nabi, penghargaan naon anu Allah ari dibikeun ka Kanjeng Nabi. Jawaban Nabi, malaikat Jibril kieu, inna abwabas samawati futihat wal malaikatu saffu sufufan yantadhiruna li ruhi. Wahai Muhammad, semua pintu langit itu terbuka untukmu. Semua malaikat yang ada di alam dunia ini, bahkan malaikat yang ditugaskan di langit, semuanya berbaris untuk menyambut kedatangan ruh Nabi yang mulia. Jadi Nabi sebelum dicabut nyawa Nabi, malaikat sudah berbaris dan pintu-pintu langit sudah terbuka untuk dimasuki oleh Kanjeng Nabi. Tapi jawaban Kanjeng Nabi terkaku. Jawaban dari malaikat Jibril yang ditanyakan oleh Nabi, bagaimana umatku wahai Jibril? Pertanyaannya adalah, kumaha umat kaula wahai Jibril, lamun kaula geus masuk ke surga? Itu yang menandakan kecintaan Nabi sebelum akhir hayat Kanjeng Nabi yang ditanyakan sahabat umatnya. Saur malaikat Jibril nggak jawab pertanyaan bagaimana keadaan umat kaula. Saur Jibril, Allah harus memberikan fasilitas yang sangat luar biasa untuk umatmu wahai Jibril, wahai Nabi. Sebab saur Allah, inni haramtu al jannata ala sa'iri umam hatta tadkhulaha ummatuka ya Muhammad. Kaulah saur Allah mengharamkan benar-benar surga untuk semua umat sampai umat Nabi teh masuk ke surga. Jadi nanti di yaumil kiamah umat Nabi Muhammad pageulana isian untuk surga. Sebelum umat Nabi Muhammad masuk surga, ada umat-umat dari Nabi sebelum Nabi Muhammad masuk surga ke haram hukum nasal Allah umat selain Nabi Muhammad masuk surga mendahului umat Kanjeng Nabi. Walaupun kurang sebagai umat yang paling terakhir, tapi ketika dimasukkan ke surga Allah diberikan keistimewaan masuk yang pertama kalinya. Sampailah proses pencabutan nyawa Kanjeng Nabi, ditarik dari bawah sampai lutut, dari lutut sampai perut, dari perut sampai tenggorokan. Pas nalika sampai tenggorokan, naon nyawa Kanjeng Nabi mengatakan 3 kata yang didengarkan atau direkam usaha Siti Fatimah. Jadi Siti Fatimah lah yang tahu yang kata-kata terakhir Kanjeng Nabi. Yang pertama adalah as-sholah, as-sholah. Yang kedua an-nisa, ittaqun nisa. Yang ketiga ummati, ummati. Kanjeng Nabi pas badai naon dicabut nyawana tinggal ka umatna. Pas Musa napas terakhir oge Kanjeng Nabi menyebutkan sahabat umatna. Piraku orang sebagai umat anu dicintai benar-benar ku Nabi, urang kecinta ka Kanjeng Nabi. Tah, setelah itu nanti di akhirat, setelah Allah naon, setelah Allah membunuh, mematikan semua yang bernyawa, yang dengan kiamat sampai rata alam dunia. Pertama kali anu dihidupkan di alam yaumil kiamat malaikat. Jadi semua alam dunia, langit, bumi, sinar saja tanah sebelah rata, yang pertama kali dibangunkan kembali itu adalah malaikat. Jadi kita kan mau setelah mau kayak diundang gede. Diundang gede itu Allah, disitulah yaumul mizan, yaumul hisab. Orang digiring kepada masyarakat, sangkan orang dirinya antara surga dan neraka hidup. Orang akhirnya biasa, belum biasa mewah, belum biasa non, hura-hura. Tapi ketika di yaumul kiamah, orang tinggal 2 pilihan, badai ke surga kan, badai ke neraka kan. Mual ada pilihan angka dulu. Jadi yang pertama kali dibangunkan oleh Allah yaitu malaikat. Disebutlah panitia hari kiamat, menceritakan nanti amal pelaksanaan kiamat. Setelah itu Allah memerintahkan malaikat Jibril kepada Mikail, wahai Jibril, berangkat anjing ke surga, ambil kendaraan yang bernama Buraq.
ambil pakaian kehormatan, jemput ku anjeun kekasih kaula di bumi. Kita hanya ngajemput Kanjeng Nabi di bumi menggunakan buruk sinaran pakaian kehormatan. Sambil berjalan melaksanakan tugas, malaikat Jibril berdoa kepada Allah, ya Allah, berikanlah pertolongan agar bumimu yang menyimpan jasad kulit Nabi Muhammad yang mulia terbuka. Dengan secara langsung terbuka kuburan Kanjeng Nabi. Setelah itu keluarlah Kanjeng Nabi dengan kayaan mengusap kedua matanya seperti mustaiqidu minan naum, seperti bangun dari tidur. Nah, gesek-gesek mata akan kuburan bangun dan sare. Itu Kanjeng Nabi ketika dibangunkan setelah hari kiamat, Kanjeng Nabi menggesek-gesek mata seakan-akan Kanjeng Nabi bangun dari tidur. Ada berapa yang itu dia ngomong? Kanjeng Nabi itu tiga bobo. Ada berapa berapa? Pipi jadi nyengsok sebab beserata teh di kanan. Ternyata pemimpin orang. Kemudian ya, ketika bangun dari kubur, Kanjeng Nabi yang ditanyakan bukan keluarga, bukan sahabat, dan bukan istri Kanjeng Nabi, tapi yang pertama kali ditanyakan oleh Kanjeng Nabi bangun dari kuburan sahabat umatnya. Nah, itu pertanyaan Kanjeng Nabi ke Jibril. Ya Jibril, ayyu yaumin hadza? Harus Kanjeng Nabi, wahai Jibril, hari apa itu? Cek malaikat Jibril, yalah non, ya Muhammad, hadza ma wa'ada rahmah. Wahai Muhammad, iyalah hari rahmah anu dijanjikeun ku Allah teh, hari pembalasan teh. Nabi bertanya ke Jibril, lamun ieu kiamat, aina tarot tak ummati? Engkau tinggalkan di mana umat kau tak? Tahu Kanjeng Nabi, malaikat Jibril ngajawab, wahai Nabi, teu aya makhluk selain anjeun anu dibangunkeun di alam kubur. Jadi anjeun adalah orang yang paling pertama dibangunkan oleh Allah dari kejadian kubur. Nah, yang pertama kali didengar yang ditanyakan oleh Kanjeng Nabi adalah ummati di mana umat kau? Beres ngobrol singkat dengan malaikat Jibril dan Mikail, berangkat Kanjeng Nabi ke surga. Ketika Kanjeng Nabi masuk ke surga, masih kayaknya ingat sahabat umatnya. Kanjeng Nabi ketika di surga dalam keadaan orang yang kebingungan, curang cileun pula akolo saur Allah, dan ningali gerak-gerik Kanjeng Nabi, wahai Nabi, ada apa? Fasilitas apakah surga itu belum puas untuk Anda? Cek Allah nanya ke Kanjeng Nabi, sebab ningali wajah Kanjeng Nabi penuh dengan kebingungan. Apakah fasilitas di surga itu kurang? Allah, apakah surga itu kurang mewah bagimu? Cek Nabi, wahai Allah, cukup, sangat cukup fasilitas yang ada di surga. Tapi yang saya pikirkan sekarang, bagaimana umat saya di luar surga? Kanjeng Nabi minta izin ke sahabatnya cerita ke Allah, ya Allah izinkan kaulah balik keluar di surga, hayang ningali kondisi umat kaulah ayeuna. Kanjeng Nabi keluar. Pas nangka keluar, Kanjeng Nabi melihat keadaan itu ketika para makhluk sedang melewati Siratal Mustaqim. Langsung Kanjeng Nabi mengangkat kedua tangannya sambil berdoa, ya Allah, Allahumma sallim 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 salah sama kau. Kanjeng Nabi mendoakan umatnya ketika melewati Siratal Mustaqim, ya Allah selamatkan umatku, selamatkan umatku, selamatkan umatku. Itulah baginda Nabi. Dari mulai dunia sampai akhirat, Kanjeng Nabi cinta akan umatnya, mereka bela akan umat-umatnya. Tah, ayeuna urang tos terang kan cinta Nabi luar biasa ke umatnya. Ayeuna pertanyaanna, kumaha sih cara orang cinta ka Nabi, membalas cinta Nabi anu begitu besar cinta ka umatna? Saur Kanjeng Nabi, man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Sing sahajalna lamun geus cinta ka hiji perkara, pasti jalma eta memperbanyak dina nyebutkeun perkara eta. Lamun urang bogoh lah kasih bapak punya kacaroge urang, pasti setiap waktu urang pasti berkata naon? Ayah, ayah, ayah. Tinggal budakku
budak kecintaan ke bapak, ke ibu, pasti yang sering kali diucapkan oleh seorang anak, bapak, ibu. Sebab naon? Cinta kan menjadi bapak, ketika ini mah. Jadi ngomong seperti itu. Ketika ini mah ayah, ibu, mama, bapak. Itu selalu kanjeng Nabi, sing sahaja mah lamun sering non cinta akan hiji perkara, maka akan sering menyebutkan hiji perkara eta. Lamun urang misalkan cinta nakana harta banda, maka urang dina ngobrol oge pasti ngomong-ngomongkeun harta. Lamun urang cinta nakana hiji jabatan, maka urang pasti ngobrol oge tentang jabatan. Tapi namun urang cinta akan Nabi, maka setiap waktu yang terdengar yang keluar dari mulut urang adalah nama Nabi. Terus kita apakah kita harus menyebut Nabi Muhammad? Itu itu. Urang diajarkan di agama Islam tata krama. Urang di kehidupan sehari-hari diajarkan etika. Minimal atau sekurang-kurangnya ketika kita bersolawat kepada Nabi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu langsung Muhammad. Soalnya coba orang namun ayah Pak Gubernur atau Pak Bupati itu datang lagi, apakah itu sudah misalkan karena nanti Marwan tuh, itu si Marwan lewat itu, tapi nyebutkan itu Bupati sudah balik ke mana, Pak Gubernur balik ke mana, ataupun Pak Sahat, Pak Kades, Pak Deni. Kita cina Pak Deni balik ke mana tuh? Pak Kades, Pak Dewa. Kira karena langsung nyebut Nabi Muhammad. Ada etika nagadunya. Hiji bu, cinta urang teh. Kedua, lamun urang geus biasa cinta karena hiji perkara, pasti urang bisa ngajaga, melihara karena warisanana. Urang cinta kan Allah cinta tuh. Cinta, ketika orang tua meninggalkan warisan, maka sekuat tenaga warisan orang tua kurang dipelihara, dijaga. Mau dijual lah imam warisan psikolog, tuh kan biasa segitu punya. Imam meri psikolog cina warisan, mau kenatin arek kerajaan rumah oke, mau dipijat, mau dibuang, mau dijual. Itu kecintaan terhadap seseorang yang ketika meninggalkan warisan pasti dijaga. Urang oge sebagai umat Nabi lamun ngaku cinta ka Kanjeng Nabi, urang kudu biasa melihara naon bu warisanana. Aya sabaraha cenah bu warisan anu ditinggalkeun Kanjeng Nabi? Sebab warisan Kanjeng Nabi mah sanes harta, sanes kebon, sanes lahan bu, sanes jabatan. Tapi dalam hadis warisan yang ditinggalkan Kanjeng Nabi prinsipna ayat itu. Anu dua terdapat di hadis ieu tarotu fikum amroini lan tabilu mata masabtu bihima kitab Allah wa sunnatan nabiyhi. Warisan yang kedua di antara tiga Kanjeng Nabi meninggalkan, saya tinggalkan dua perkara lamun sing sajalma anu berpegang teguh karena dua perkara eta moal niscaya jalma eta moal tersesat. Naon cenah bu? Kitab Allah wa sunnah Rasulillah. Al-Quran sinareng hadis dua. Terus dicitri naon cenah bu? Dalam keterangan al-ulama warasatul anbiya, ulama teh para pewaris Nabi. Eta bu tilu perkara warisan Nabi anu kudu bisa urang jaga, urang kudu biasa meliharana. Tah ayeuna bu lamun urang misalkan terang Al-Quran teh termasuk waris Nabi, hadis teh termasuk warisan Nabi dan ulama itu adalah warisan Nabi. Pertanyaan, bagaimana urang carana bisa menjaga Al-Quran, memperhatikan dari Al-Quran? Bagaimana cenah urang carana bisa menjaga Al-Quran, melihara Al-Quran dengan baik? Yang pertama yang disebutkan oleh para ulama, jadikanlah membaca Al-Quran itu sebagai hobi. Hobi teraku kesenangan. Ketika orang hobi memasak, kapanpun orang disuruh memasak pasti ke ayah rasa kesel. Sebab hobi naon memasak. Di mimpi di isu pika maghrib orang masak lagi ke ayah rasa kesel. Sebab naon hobi. Orang hobi main bola, alai orang canda, orang berberi juga kusabab hobi main bola ke mampu laksanakan padahal dalam keayaan orang terkering. Makanya
jadikan membaca Al-Quran itu jadikan sebagai hobi di kehidupan sehari-hari. Sebab Kanjeng Nabi nyeroskeun ieu, innal ladzi laisa fi jawfi syai'un minal Qur'an kalbek. Sing saha jalma lamun dina dari tenggorokan eta teu aya naon Al-Qur'an hasil tina suara Al-Qur'an, maka jalma eta ibaratkeun imah kosong. Jalma anu can pernah maca ayat-ayat acan Al-Qur'an atau bahkan sesurat-surat acan Al-Qur'an, bahkan can pernah sama sekali selama hidupnya membaca Al-Qur'an, jalma eta adalah jalma seperti halnya imah kosong. Orang tahu kan imah kosong teh angker, sebagus apapun itu rumah, bangunan semewah apapun, setingkat apapun rumah, lamun teu aya anu ngisina maka tetep angker. Contoh lah ieu majlis kamu teu aya jeleumana pasti di jarak jauh katingalina kumaha angker. Walaupun misalkan sampai lantai 2, lantai 3 ataupun terang benderang teu keuhu, lamun imah kosong mah pasti angker. Urang apal tradisi imah angker teh sok diisi ku saha? Dedemi kunaon kuntilana tujuri dilakukan. Berarti tong heran lamun jalma tara maca. Jadi kalakuan oge jika juri sebab dikuasaan ku juri, ku setan, ku dedengit. Matakan sesibuk apapun ku sempat ke orang maca Al-Qur'an. Maka lebih enak ketika orang pada waktu baca seayat ataupun sehalaman. Oke, tekaros hafal. Tekarasa. Ibu dinasa tahu sabaraha kali hatam Al-Qur'an. Kadang-kadang 3 kali, kadang-kadang can pernah. Sebab antara maca Al-Qur'an usahakan Bu pada maktubah ataupun istiqomah keun ajeuna abdi mah sok kadang sok sebelum sholat duha atanapi menjelang waktu maghrib. Ya alhamdulillah cari waktu kosong yang tidak bentrok dengan kegiatan orang. Sangkan kadunyaan berat-benar karena pahala ibadah akhirat oge urang meunang. Tah eta supaya orang termasuk orang yang menjaga warisan Nabi anu pertama nyaeta Al-Qur'an. Terus ketika orang selalu membaca Al-Qur'an, tingkatkeun bacaan Al-Qur'an orang sinareng naon sinareng isina. Sim abdi bade naos Bu, kan dina Dennon sensus 2020 90% warga masyarakat penduduk negara Indonesia semua 90% adalah beragama Islam. Berarti 10% lain agama Islam. Pertanyaannya, dina 80% sabaraha persenkah orang yang bisa membaca Al-Qur'an? Dina 80%? Aya 20%. 50% mah sama mungkin Ibu. Jalma di Indonesia yang mengaku KTP-na Islam itu 90% di warga negara Indonesia semuanya adalah beragama Islam. Pertawasan dina 80% eta ngan sabaraha persen ku jalmi anu biasa maca Al-Qur'an. Paling kita ambil 30-20% pula. Pertanyaannya dina 20% jalma anu biasa maca Al-Qur'an, sabaraha persen jalma anu biasa paham arti Al-Qur'an? 5 paling. Eta teh ngitung saha? Ngitung para kiai, para habaib, para ulama, sinareng para santri-santrina euy, lamun boga santri teh 5%. Dina 5% saha baraha persen jalma anu biasa maca Al-Qur'an, jalma anu biasa paham Al-Qur'an, jeung jalma anu biasa ngamalkeun sesuai ajaran Al-Qur'an. Baraha persen? Teu sapersen aja paling biasa dihitung ku jari. Jalma anu ngamalkeun ajaran-ajaran sesuai ajaran agama Islam dina Al-Qur'an. Berarti eta berarti kualitas tanpa kuantitas tanpa kualitas. Mengaku diri kita itu seorang muslim, tapi kehidupan sehari-hari jauh dina Al-Qur'an. Padahal saur Kanjeng Nabi, kuantitas itu kudu dibarengan jeung mengarahna kualitas. Diri orang bagus,
dina naon prakna oge kudu bagus. Tah eta urang ngajaga dina Al-Qur'an dengan membaca, memahami Al-Qur'an jeung ngamalkeun naon anu aya dina Al-Qur'an. Berarti secara tidak langsung urang telah menjaga warisan-warisan para nabi. Anu kadua Bu, warisan kadua teh naon? Hadis. Urang naon sih Bu fungsina hadis teh Bu? Fungsina hadis nyaeta menjelaskan sesuatu anu teu aya kejelasan dina Al-Qur'an. Sesuatu dalam Al-Qur'an belum dijelaskan, maka eta dijelaskan dina hadis. Contohna aqimus shalah ataupun wa aqimul hajja wal umrata lillah. Laksanakeun sampurnakeun haji marane kabeh jeung laksanakeun umrah lillahi taala. Apakah dina Al-Qur'an aya kejelasan tentang manasik, tentang bagaimana sa'i, tawaf, lempar jumroh? Teu aya itu. Yang ada hanya secara global haji dijelaskan secara detailnya ku Kanjeng Nabi melalui hadisna. Aqimus shalah dalam Al-Qur'an aya kan aqimus shalah wa atuz zakat. Hanya menjelaskan dirikanlah salat, tapi Allah tidak menjelaskan dalam Al-Qur'an. Oh, salatnya dimulai dari takbiratul ihram. Di dalam salat ada yang namanya sujud. Di dalam salat ayat yang ada duduk di antara dua sujud. Eta dijelaskan di mana Bu? Di hadis. Eta fungsina hadis teh warisan anu kadua teh menjelaskan sesuatu anu teu aya kejelasan dalam Al-Qur'an. Tapi tong kasudon. Nah, maksudnya Allah teu ngajelaskeun dina Al-Qur'an wa apa tidak mampu. Teu Bu, ada hikmah di balik itu Bu. Lamun begitu mah aya hadis. Sebab sumber ajaran agama Islam kahiji adalah Al-Qur'an, hadis, ijma, qiyas. Eta Bu, lamun sumber agama negara urang kahiji adalah Pancasila. Segala sebuah ketentuan hukum yang berlaku di Indonesia semua memajuna karena Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945. Lamun dina ajaran agama Islam, undang-undang dasar atau patokana urang lain agama karena Al-Qur'an. Lamun dina Al-Qur'an teu aya karena hadis. Lamun dina hadis teu aya ijma teu aya kene maka diambillah sebuah hukum qiyas. Lamun cek bahasa Islam Bu. Tapi tong sampai kieu Bu, urang sok maca Al-Qur'an tapi urang sorangan anu ngindek-ngindek isi Al-Qur'an. Naudzubillah. Contohna kieu Bu. Saur Allah wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ngaharamkeun naon? Jual beli. Allah ngahalalkeun jual beli jeung Allah ngaharamkeun ngaranna riba. Tapi pokok urang maca ayat eta tapi urang sok naon Bu? Sok make kene duit sendiri. Kade Bu, urang maca wa ahallallahu contoh ieu contoh. Urang sok maca Al-Qur'an tapi keterangan-keterangan yang ada di Al-Qur'an sok urang sok mintajohan kene. Aya kene wa tasimu bihablillah wa la tatafarraqu. Urang dengan naon? Dengan semangat membaca Al-Qur'an, berpegang teguhlah kalian dengan tali Allah dan janganlah kalian terjadi cerai-berai. Tapi jeung tetangga jeung keluarga masih kene popologan kene, masih kene parasia kene. Ogo maca wa tasimu bihablillah. Tapi karena kenyataan urang jauh dina bacaan ayat Al-Qur'an. Tah eta hadis anu katilu warisan anu katilu. Urang biasa paham kana Al-Qur'an, urang biasa paham kana hadis eta melalui perjalanan warisan anu katilu nyata sahabat ulama. Urang diakui mangga jasa ulama itu sangatlah luar biasa. Pengorbanan ulama itu sangat luar biasa sehingga ada laulal ulama'u fannasu kal bahaim. Lamun sanes gara-gara aya ulama niscaya jalma teh jiga sato. Apal sato berenduk teu boga kaera teu make baju oge sing bulir. Urang era mah lamun buliran ka mana-mana. Dengan belo kan. Tah lamun aya ulama urang niscaya seperti sato kitu. Sato beli kucing pun dan ya kucing misalkan papangi jeung kucing betina di mana kita jatuh. Urang sok wani teh begitu di tengah lapang. Jeung cara urang moal atuh da urang boga naon boga rasa kaera. Tak eta deui
berkat sahabu, berkatnya para ulama. Orang bersyukur berbangsa Indonesia, di negara Indonesia ada yang namanya ulama, ada yang namanya umaro. Sangkan ulamanya fokus ke ulama, bagian umaronya fokus ke umaro, sehingga toh ada cariwasan itu. Nah, on cina etama ulama dengan ngomong tindakan bukti-bukti. Setiap manusia ada proporsinya masing-masing bu. Lamun anu bagian kenegaraan seperti umaro, kepala desa atau camat, nyawa mungkin ibu manehana kudu ngajar tafsir, akan nabi kudu ngajar kitab, bagianna karena pembangunan jembatan, ngaberesan jalan anu loba-loba. Pokoknya masalah negara. Lamun masalah beragama eta mah masalah sahabu, masalah ulama. Matakan ulama mah